Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, Pak Abdi Dimas Dwi Kurnia. Sim kuring badai ngajentrekeun perkawis materi Sunda. Kaparigelan ditirik tina jihad etimologis kecap kaparigelan teh asalna tina parigel. Kecap parigel teh meh sawanda jeung kecap tapis paseh atawa mahir. Ari arti parigel nurutkeun kamus basa Sunda nyata bisa digawe jeung bisa usaha. Tapi ngabogaan harti bisa atawa pinter dina sarupaning perkara panasihat asalna tina basa Arab pat sihat anu nganu hartina bisa ngucapkeun atawa ngunikeun kecap-kecapan sakumaha mistina. Maher nurutkeun saberetana 1945 teh asalna tina kecap mahir anu hartina perceka pinter kaceda alusna atawa kaceda bisana. Boh parigel terapis pasehat boh mahir menggunakan bahasa Sunda mengandung harti mibanda kamampuh lisan jeung ditulis tina widang bahasa Sunda. Kamampuh atau kompetensi dina pengajaran wajah jeung bahasa sastra nyaeta anu kahiji kaparigelan atawa kamahiran bahasa fisika motor. Anu kadua kawareh bahasa dan tanda kurung kognitif. Anu katilu nyata sikap kana efektif. Kamahiran bahasa sifatna mekanistik hartina kamahiran teh baris ngarejat anjeunna lamun mindeng latihan kalawan tuluy tumuluy secara sistematis. Sing saha bae hayang parigel dina ngagunakeun atawa make basa Sunda kudu remen latihan maca ngaregepkeun nyarita jeung nulis ku basa Sunda. Aya 4 aspek kaparigelan. Basa atau disebut oge catur tunggal nyaeta anu kahiji ngaregepkeun. Ngaregepkeun asalna tina kecap regep anu hartina ngabandungan nya. Ku kitu ngaregepkeun mah lain ukur ngadengekeun sora atawa caritaan tapi mangrupa hiji kagiatan anu ngandung maksud pikeun meunangkeun eusi katut atau eusi maksud caritaan. Salajengna nyata nyarita. Dumasar kana tujuanna nyarita teh mangrupa kagiatan pikeun nebarkeun eusi pikiran, gagasan, pemuksudan rasa ku cara lisan atawa cara nyarita kanu lain. Pikeun mere pangajian kana kamampuh atawa parigelan. Nu kudu meunang paninten saeutikna ngawengku 4 unsur nyaeta nu kahiji lafal atawa ucapan kaasup vokal, konsonan jeung intonasi. Nu kadua tata basa. Anu katilu nyaeta kabeungharan kecap. Nu kaopat pasehat lancarna cumarita. Lajeng ka bagian C nyaeta maca kaparigelan. Maca nyaeta kaparigelan nyurahan lambang ditulis pikeun meunangkeun isi pikiran atau gagasan anu dipidangkeun ku karangan dina wangun tulis. Anu kahiji hakikat maca awangku 3 unsur. Artikulasi pasehat yang beusi wanda maca dina jero hate, maca intensif, maca survei, maca saliwat, maca saulas, maca intensif jeung maca bedas. Nulis, selanjutnya nulis atau ngaran mangrupakeun kamampu ngagunakeun basa dina wangun tinulis pikeun nepikeun gagasan eusi pikiran. Kahayang kerteg hate atau informasi wangun karangan narasi, karangan deskripsi, karangan persuasi, karangan eksposisi. Nu kalima nyata karangan argumentasi. Salajengna nyata ambahan tata sora. Sora basa teh sifatna biganda, nyata sora ucap jeung sora pikir. Sora ucap atawa mangrupa sora anu dikenalkeun ku baham, anu diulik ku tata sora. Ari sora pikir atau ponem mangrupa sora anu ngadengena beda atau mirip tur sok ngabedakeun harti kecap. Anu diulik ku tata ponem. Tata sora jeung tata ponem mangrupa bagian tina ilmu sora basa atawa fonologi. Dina basa Inggris disebut oge fonologi. Nu asalna tina basa Yunani fon sora atau logos nyata ilmu. Peartieuna fonologi teh nyata ilmu ngeunaan sora basa prosesna wujudiahna selang sarupa guna jeung parobahanana. Materi salajengna nyata sora basa ponem jeung aksara.
Sora basa anu ngadengina beda atau mirip tur bisa ngabedakeun harti kecap disebut ponem. Ponem sok ditulis antara dua garat condong. Ponem dina basa Sunda bisa mibanda rupa-rupa ucapan luyu jeung tempatna dina enggang atawa kecap ilaharna teh ngabedakeun harti. Variasi ucapan ponem nu teu ngabedakeun harti disebutkeun alpon sarta sok ditulis di antara dua kurung siku. Upama bae sora o dina kecap boboko, dina kecap nong aya bedana. Salajengna nyata alat ucap. Sora basa mangrupa salah siji getaran bahwa anu katarimana ku panguping anu muncul lantaran aya dua barang diadu atawa pagese. Ada alat anu dipake ngawangun sora basa disebutna alat ucap. Dina ngawangun sora basa aya 3 perkara anu kalibat nyata nu kahiji hawa nu kaluar tina bayah atawa paru-paru. Anu kadua artikulator. Anu katilu nyata tempat artikulasi. Salajengna vokal. Cara ngagunakeun jeung ngucapkeun vokal atawa suara eta sora basa diwangun ku hawa kaluar bayah sarta waktu ngaliwatan ti koro menang halang dina wangun vokal aya 3 perkara anu mangaruhan anjeun atawa kualitasna nyaeta buleud, gepengna, wangun bibir, maju mundurna letah jeung luhur handapna letah. Ari vokal dina basa Sunda jumlahna aya 7 siki nyaeta a, i, u, e, 7 siki a, i, u, e, o, e, Materi salajengna nyata runtuyan sora enggang jeung kecap. Runtuyan sora enggang jeung kecap teh raket patalina. Sora basa anu bisa madeg mandiri jadi enggan aya nu kudu ngaruntuy heula jeung sora basa liana. Kitu deui enggang aya nu langsung jadi kecap, aya nu kudu ngaruntuy jeung enggang sajana cindekna kecap diwangun ku runtuyan enggang, ari enggang diwangun ku runtuyan sora. Nu kahiji adegan enggang runtuyan sora, klaster loncatan enggang dina kecap. Materi selanjutnya nyata ciri suprasegmental sora basa nu bisa dipasing-pasing seperti vokal jeung konsonan disebut sora suprasegmental. Tekenan sok bebarengan jeung dangkal atau panjang pondokna sora. Selanjutnya tadi reneka sora atawa gejala fonologis patali jeung parobahan sora basa. Boh vokal, boh konsonan ari parobahan sora biasa teh bisa muncul ku jalan leungitna fonem tambahna fonem pindahna tempat fonem atau bagantina fonem jeung sejenna. Materi sarjana nyata morfologi. Wangunan morfologi dumasar kana istilah etimologi. Istilah morfologi asalna tina basa Yunani morfo hartina wangun jeung logos hartina ilmu. Jadi secara umum morfologi teh bisa diartikeun ilmu ngeunaan wangun. Morfologi nyata bagian tina linguistik ngulik susunan bagian-bagian kecap sarana gramatikal. Nu dimaksud secara gramatikal dina ieu watesan teh perlu paniteun khusus sebab unggal dikecap bisa dibagi-bagi segmen-segmen nu disebut fonem. Tapi teu unggal fonem segmen mangrupa morfen tina ieu watesan bisa dicindekan yen morfen teh bisa mangrupa kecap, bagian kecap atawa constitution gramatikal panglitikna anu saluyu jeung pamadegan. Kaluguhan morfologi mangrupa bagian tina tata basa. Tata basa teh ngawangku 2 widang ilmu nyata kecap morfologi jeung tata kalimah sintaksis morfologi. Medar adegan morfem jeung kecap ari sintaksis medar adegan prasa. Eopat nyata klausa kalimah jeung wacana. Morfologi jeung sintaksis teh raket pisan patialna boh morfologi boh sintaksis pada ngalibetkeun kecap salaku unsur pangwangunna wangun basa panglitikna nu dipaluruh dina morfologi nyaeta morfem
ari nu panggedena kecap jadi kecap anu mangrupa wangun basa pangjebarna dina morfologi. Dina sintaktisma mangrupa wangun basa pangleutikna. Morfem nyata mangrupa wangun basa pangleutikna nu dimiboga harti, boharti boga harti leksikal, boharti gramatikal. Contohna kecap meuli diwangun ku dua morfem. Leksikal beli nu hartina nukeran barang ku duit, jeung morfem gramatikal n anu robah jadi m nu hartina kalakuan patalian jeung morfem. Aya nu disebut morf jeung alomorf. Morf teh nyaeta fonem atawa runtuyan fonem nu mibanda asosiasi jeung hiji makna anggota morfem nu can ditengtukeun distribusina jeung wujud konkret atau wujud fonemis tina morfem. Ari alomorf nyaeta anggota morfem anu posisina alomorf nyaeta wujud nyaeta tina hiji morfem anu geus ditangtukeun distribusina tur jadi anggota tina hiji morfem. Cindekna alomorf teh nyaeta dina wujud nyaeta dina hiji morfem anu geus ditangtukeun distribusina tur mangrupa anggota tina hiji morfem. Contoh n m n d nga nge. Kecap teh nyaeta wangun bebas anu lain prasa, bisa disebut oge wangun bebas anu teu diwangun ku dua atawa leuwih wangun bebas anu pangleutikna. Sifat kecap salah sahiji nyaeta nyawang kecap teh bisa ditilik tina sifatna salian tina wangun jeung paripola sintaksisna. Badudu 1978. Nataan teh kecap teh mibanda sifat kieu. Kecap bisa diwangun ku hiji morfem bebas hungkul pamana kuring kamari gering. Kecap disebutna kecap basajan sederhana simple word. Kecap bisa diwangun ku hiji morfem bebas ditambah ku sakurungan kurungna hiji morfem kager upama manehna ngadahar diburahkeun. Kecap disebutna kecap rundayan kompleks atau kompleks word. Kecap diwangun ku morfem dasar anu dirajak upamana gugupai, gulang-guling, guguling. Kecap disebutna kecap rajekan. Kecap bisa diwangun ku hiji morfem jeung hiji morfem bebas kauger upamana geuleuh, keumeuh, kejot, borosot, panon poe. Kecap disebutna kecap katetan. Batasna kecap teh nyata wangun bebas anu lain prasa, biasanya disebut oge wangun bebas anu teu diwangun ku dua atawa leuwih wangun bebas asa numpang leutikna. Sifat kecap salah sahiji nyata nyawang kecap teh bisa ditilik tina sifatna salian tina wangun jeung paripola sintaksisna. Badudu nataan deh kecap teh mibanda sifat-sifat kieu nu kahiji. Kecap bisa diwangun ku hiji morfem bebas hungkul upamana kuring kamari gering. Kecap disebutna kecap besajan atau sederhana atau simple word. Kecap bisa diwangun ku hiji morfem bebas ditambah ku sakurang-kurangna hiji morfem kauger upama manehna ngadahar diburahkeun. Kecap disebutna kecap rundayan kompleks word. Kecap bisa diwangun ku morfem dasar anu dirajak upama gugupai, guguling. Kecap disebutna kecap rajekan. Hiji morfem jeung bebas hiji morfem bebas kauger upamana geuleuh, keumeuh, kejot, borosot, panon poe. Kecap disebutna kecap kantetan. Materi salina patalina morfem jeung kecap. Morfem anu bisa mandeg mandiri dina omongan disebut morfem bebas. Sedangkan wangun bebas anu dipangleutikna disebut kecap. Ku kituna bisa dicindekeun yen morfem bisa teh mangrupa kecap. Ari morfem kauger mah bisa mangrupa rarangken pibakaleun kecap jeung unit-unit sejen. Anu bisa ngawangun kecap 13 anu disebut kecap teh dengan morfem bebas unggul. Cindekna kecap teh sarua jeung morfem bebas atau unggal morfem bebas mangrupa kecap diwangun ku unsur-unsur anu disebut morfem. Aya anu hiji morfem, aya anu leuwih. Kecap nu diwangun ku hiji morfem disebut kecap salacar. Kecap diwangun ku dua morfem atawa leuwih disebut kecap rekaan.
Cindekna sakabeh kecap teh mangrupa morfen tapi teu sakabeh morfen mangrupa kecap. Betul nyata sintaksis Sunda arti kalimah. Istilah tata kalimah sinonim jeung sintaksis anu dina bahasa Inggrisna disebut sintak, dina bahasa Walanda sintakis. Ari kecap sintaksis asalna tina bahasa Yunani jeung batein nempatkeun jadi nurutkeun etimologi tata kalimah atawa sintaksis teh ngandung arti menempatkeun kecap-kecap bareng kecap-kecap babarengan. Jadi kantenan kecap serta kantetean kecap jadi kalimah. Dina ilmu bahasa tata kalimah sok diartikeun ulikeun pengeunaan pola-pola nyusun kecap jadi kalimah. Padaraan ngeunaan wangun basa anu jeung bebas. Jeung pendaran ngeunaan tanda-tanda basa anu dipake pikeun ngebrehkeun tatalih arti antar kecap dina kalimah. Unsur kalimah. Unsur-unsur ngawangun kalimah teh miboga fungsi, kategori jeung arti gramatikal. Kalimah diwangun ku tilu unsur, nurutkeun unsur fungsionalna diwangun ku subjek, jejer, predikat, caritaan, objek, udagan. Nurutkeun unsur kategorionalna diwangun ku nomina kecap, barang, perba, kecap pagawean, tanapi nomina kecap barang. Nurutkeun unsur semantisna diwangun ku agen panglaku, aksi pagawean, pasien pangrandap. Selanjutnya sintaksis. Istilah semantik asalna tina basa Yunani nyata semantikos anu hartina penting ngandung arti anu dirundaikeun tina kecap semainan hartina nuduhkeun tanda dina basa Sunda sok disebut tata harti. Semantik nyata bagian tina ilmu basa anu ngulik jeung medar harti dina hiji basa asal-usul selang surup parobahan tur kamarkaan harti. Watusan harti mangrupa eusi anu dikandung ku kecap atawa omongan manaona anu dimaksud ku penyatur basa. Aspek harti omongan manusia teh hakikatna ngandung harti tumulung tina opat aspek nyata tema jejer nuker diceritakeun. Rasa harti disawang tina sikep panyatur kana tema. Nada harti sawangun tina sikep pangyatur ku pangregep. Amanat maksud nu ditipikeun ku panyatur. Harti leksikal ngawungku dua bagian nyata harti jeung harti injeman. Harti anu langsung nuduhkeun konsep anu tangtu tina objek, contoh manehna keur ngahampas kalapa. Harti injeman nyata harti anu langsung nuduhkeun objekna, contoh Heni teh di kelasna mah kasup bintangna. Harti struktural nyata harti nu muncul balukar patepangna unsur-unsur basa. Harti struktural aya dua rupa nyata harti gramatikal jeung harti tematikal. Unsur-unsur basa tata krama basa. Nurutkeun harti kecapna tata krama basa nyata aturan sopan santun ngagunakeun basa disebut ge undang usuk basa. Ari anu dimaksud tata krama basa Sunda di dieu nyata ragam bisa dipake nu dipakena dilulikeun jeung kaayaan anu nyarita, anu diajak nyarita jeung anu dicaritakeunana pikeun silih hormat jeung silih anjeunan. Jadi maksud lain pikeun ngabenda-benda jelema boh dumasar kana status sosialna, kana boh pangkatna atawa turunanna. Sakumaha anu geus ditelakan secara gurat baregna kecap dina tata krama basa Sunda teh diwangun ku ragam basa loma jeung ragam basa hormat. Ragam basa hormat diwangun ku basa hormat sorangan jeung ragam basa hormat keur kabatur. Ragam basa loma contona balik dahar imah indit sare jeung sajabana contoh kalimat. Urang keur dahar jeung babaturan. Ragam basa hormat keur kasorangan contona wangsul, nada,
rompok mios. Contoh kalimat rompok simkuring mah kieu we ayana. Ragam bahasa keur kabatur contohna mulih, tuang, bumi, angkat, kulem. Eta contoh kalimat hayu tuang heula atuh di bumi simkuring. Materi salajengna nyaeta wangun ugeran. Pupujian teh nyaeta puisi buun anu geusina nyoko kana ajaran agama Islam. Pupujian teh asalna tina syair Arab. Diwangun ku opat pada lisan. Dina sapadana serta unggal pada lisan diwangun ku 8 engang. Purwakanti nu aya dina pupujian umumna purwakanti laras sukas. Contoh pupujian eling sadaya umat muslim sareng muslihat ayu urang salat berjamaah maghrib. Eta contoh pujian. Salajengna nyata contoh kekawihan. Asal kecapna tina kawi anu artina rakitan bahasa sabangsa dibanding nu teu make patokan pupuh. Kekawihan kasup sastra lisan sumberna tata lepah secara turun-temurun di lingkungan masyarakat. Kukituna kekawihan sok disebut oge sastra balarea. Kekawihan lain ngan saukur dipake bari ulin tapi oge sok dipake bari gawe. Contoh kekawihan sokas endek-endekan laguni menang pecang sahiji lepas deui ku nini jeung menang deui ku aki. Eta mangrupakeun contoh sisindiran. Sisindiran mangrupa salah sahiji karya sastra Sunda dibangun ugeran puisi asal kecapna tina sindir hartana omongan nu dibalibirkeun atawa henteu tog moal. Sisindiran kauger ku purwakanti jumlah enggang jeung jumlah padalesan dina sapadana sindiran oge di masing-masing jadi 3 bagian. Nu kahiji rarakitan, paparikan jeung wawangsalan. Istilah dina sindiran piuruk sami sareng nasehat, silih asih nyaeta kanyaah, sesebred nyaeta heureuy atau banyoa. Pada lisan sami sareng baris, pada sami sareng bait. Purwakanti nyaeta sora, tungtung dina kalimah enggang atau suku kata. Guguritan. Salajengna nyaeta guguritan. Guguritan kecap guguritan asalna tina kecap basa Sanskerta nyaeta gerat anu hartena nyusun karangan guguritan nyaeta karangan pondok anu disusun make patokan pupuh. Dina kamus istilah sastra, guguritan nyaeta karangan puisi nu mangrupa dangding anu teu kawilang panjang. Janten guguritan teh nyaeta salah sahiji jenis puisi Sunda anu kaiket ku aturan atawa patokan pupuh. Istilah dina guguritan pada baris, pada lisan atau bait. Guru wilangan jumlah enggang dina unggal pada lisan. Guru lagu dangding dungna suara vokal dina enggang panungtung. Eusi jeung contoh guguritan. Eusi guguritan piulang pangalaman kabatinan kawasan alam kejadian jeung surat. Contoh guguritan mangkumambang wantekna prihatin sasambat atawa nalaksa. Unggal pada diwangun ku opat pada lisan manumbang jelema kaepul mumul ditambi jejerih ulang ngarep seneng sabab nungging rejeki. Tara dating teu disiar. Salanjutna nyata wawacan. Kecap wawacan asalna kecapna tina waca anu hartina maca atawa dibaca. Wawacan teh mangrupa karya sastra sajenis puisi Sunda anu diwangun nuturkeun pola patokan pupuh. Eusina hiji carita anu ngandung hiji tema. Wawacan kasup kana wangun fiksi nyaeta naon-naon anu dicaritakeun sagemblengna ukur rekaan atawa imajinasi pangarang. Kulantaran ngagunakeun patokan pupuh tangtu dina macakeunana oge dihaleungakeun atawa ditembangkeun make lagam pupuh anu 17. Kauger ku guru lagu, guru wilangan, seni macakeun wawacan sok disebut beluk. Ciri-ciri wawasan sapertos mangrupa karangan, narasi carita, jalan carita, panjang kasup kana wangun, karangan ugeran. Dianggit make patokan pupuh ditepikeunna ditembangkeunana.
beluk papa para palakuna umumna jalma linuhung kanyahoan nu ngarang jeung waktu ditulisna jalan carita umumna ngandung unsur pamohalan dipidangkeun di nu hajatan seperti salamatan orok, kinatan, busaran, kekawihan jeung salamatan sabada panen. Contoh wawacan. Contoh manggalang sastra alopon kasmaran kaula muji ka Gusti Aja Wajalla nu murah ka makhluk kabeh jeung muji utusanna Kanjeng Nabi Muhammad nyaeta nabi panutup miwah muji sahabatna. Wawacan Rengganis. Salajengna nyaeta mantra. Kecap mantra teh asalna tina basa Sangskreta kasup sasaiji bagian tina lisan sastra lisan Sunda anu sumberna sacara tata lepa serta kagolongkeun kana puisi. Mantra mangrupa puisi anu ngandung kakuatan gaib tujuanna pikeun ngawasa sukma anu liah sangkan pada mika asih sangkan badas salamet gede sima ledeng inglar jeung nyariksa wanda jenis mantra yang jauhkan asihan jampe ajian singla raja. Salajengna wangun lancar. Dongeng nyata wangun lancar nyata dia dongeng nyata carita anu teu asup akal jeung teu kajadian. Biasana sok nyaritakeun kajadian-kajadian zaman baheula. Numutkeun kamus dongeng teh babad meunang ngareka. Babad karangan anu henteu kajadian saenyana anu moal jadina. Ciri-cirina dongeng carita pondok kabagian anu pamohalan asup kana wangun lancaran jeung pugeran. Anonim atawa teu kapalurana saha nu ngaranna mibanda fungsi jeung kaugeulana salaku alat pikeun artikeun hiburan, protes sosial atawa kahayang anu disindem sifatna paralogis nyata mibanda logika anu beda jeung logika umum. Sifatna tradisional nyata sumaberna turun-temurun pola ngadongeng sok angger. Rupi-rupi dongeng. Aya dongeng fable nyata dongeng atawa carita rekan eusina ngajarkeun moral atawa atikan budi. Ku kituna carita teh ngagambarkeun pasipatan atau watak jeung budi manusia. Dongeng sage nyata carita ngeunaan kapahlawanan anu nyaritakeun kahidupan manusia di masyarakat jeung dina sajarahna. Dongeng teh nyata dongeng anu nyaritakeun lalampahan hiji jalma anu dianggap aramat ku masyarakat sasakala. Dongeng anu nyaritakeun asal muasal tempat barang atawa tempat. Jadi dongeng teh sasakala anu nyaritakeun muasal tempat barang atawa tempat. Salina unsur-unsur pangwangun dongeng nyata tema, galur, plot, tokoh cerita, latar jeung amanat. Materi salajengna nyata carpon. Carpon nyata karya sastra anu direka dina basa lancaran prosa kalawan ukuranna pondok. Unsur carpon nyata unsur-unsur intrinsik. Carpon nyata tema, paku, latar, galur, puseur jeung sawangan jeung amanat. Unsur intrinsik carpon nyata saha anu ngarangna, saha anu macana jeung di mana dimuatna eta carpon. Ciri-ciri carpon. Bangun karangan pondok, sifatna ceritana naratif jeung fiktif. Besi kaharti ku akal atawa realistis. Biasana nyaritakeun hiji kajadian teu kompleks. Sehingga novel jumlah tokona rea siga dina novel eusi caritana nuhkeun sikap anu positif ka anu maca. Salajengna nyata novel. Kecap novel asalna tina basa Laten. Asal kecapna nyata novelus nu hartina anyar robah jadi novelus tuluy robah di jadi novel. Pangna disebut anyar lantaran dina kasus sastraan barat wangun novel leuwih pandeuri ayeuna batan wangun roman. Novel oge kaasup wangun karya sastra anu miboga wangun carita anu panjang. Wangun carita novel leuwih panjang ti carita panjang long story komo carita pondok mah biasana.
Biasana bahasa ugeran dipake-pikeun pramuka, cerita atau pikeun ngebrehkeun hal-hal anu dianggap penting jeung istimewa. Lamun dari Cikirincik, ciri novel miboga 8 ciri nyata anu keji. Umumna novel teh mangrupa carita rekaan, nyaritakeun kejadian kehidupan sapopoe manusia. Palakuna teh ku jalma jumlah palakuna teh leuwih ti hiji. Caritana panjang, adegan leuwih lengkep, pangasakan caturna lila kaasupana wangun sastra modern. Dina nentukeun latar utamana latar tempat. Salawasna aya dina lelenggaran logika. Kejadian caritana teh leuwih ti hiji kejadian tapi ngebentuk hiji cerita. Contoh novel nyata novel Si Passer. Mung sakitu bae sim kuring ngaturkeun ka ibu parantos kasih kesempatan kanggo memperbaiki nilai anu kirang ti abdi. Atur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.